sabadana urang ruruba ka Gusti Allah melalui zikiran anu mudah-mudahan ieu sebagai urang bukti katuliskeun murid Tuhan Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Mari haji pen lima jikiran mah nyana mah hees be wayah dahar tilu piring tahajud tilu poe ditanya gogolo hei ih cak haji pen di justru iya piye teh dahar jadi saksi boh ngadalilnya mah itu padahal mah gembul we tama. Mudah-mudahan kabehan urang dijadikeun murid Sultanul Aulia. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Pede amat. Masyaallah. Kemudian kaula jeung keluarga rombongan Zara sampai ke Jawa Tengah doang. Di Kudus kula teh hari ngimpi, hari aja pengen di mana teh nanya. Belaga. Kapanggih ngimpi jeung Abah Sepuh Al-Maqbula jeung Sunan Kudus. Ya Allah ngomong dina impian teh amanah iya teh pertahankan adab jeung budaya adab nu geus dibawaku para wali-wali Allah nu diurang wali songo budaya nu dibawaku wali songo iya supaya dipertahankan. Sebab kuari teh geus henteu ngendahkeun adab, geus henteu memperhatikan budaya. Masya Allah betapa santunna para wali songo mawa ajaran Islam ka Pulau Jawa. Mun urang memperhatikan, eueuh satetes darah pun pertumpahan darah ketika Islam masuk ke Pulau Jawa. Padahal pada harita mayoritas ieu teh Hindu Buddha. Betapa luar biasa melalui akhlakul karimah nu dibawaku para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah istimewa. Ngahinakeun sugan wali songo tia ka jelema anu henteu Islam henteu ngahinakeun selalu tersenyum pohara luar biasa. Masya Allah ketika ieu tiang sapi didewakeun luar biasa wali songo daomongkeun ulah dipencit sapi ketika pelebah ieu tia korban make kebo bae. Tuh kunaon maksudna? Maksudna kan ulah nyinggung perasaan. Teh ieu beuh kuaripan Haji Pending mah bohar luar biasa. Geus teu ngendahkeun adab. Ya Allah. Tuh ngarendahkeun ka jelema tiang ngarendahkeun ka jelema tiang bermasalah. Apakah wali songo ajaran nang ngarendahkeun kan henteu. Kipudoli dagang kangkung sugan dihinakeun ku Haji Pendi. Lah si Satira dagang kangkung. Bener juga sih. Bener juga. Koon nya nama. Ya Allah. Nu digeserkeun tia. Iye tiaru kuna hobbe deuk dagang tah hobbe deuk tani tah hobbe deuk jadi pagawe tah eueuh masalah
anu digeserkeun teh nu penting ruhna ieu ka Allah Subhanahu. Seunang ngageser geus dagangna henteu urusan jeung dunia, teg beruhna mulai ka Allah. Tanina henteu terlalu mikiran itu. Terus be urusan pertanian, teg be ka Allah. Sanajan digawe ieu teh jadi pagawe, tetep be ngageser atuh bakal akur. Di mana ruhna geus ngahiji, hiji be ka Allah. Deuk profesi tani tah, dagang tah, pegawe tah, deuk naon we atuh bakal akur bakal. Tuh, tausiah ke. Atuh geus bubu tausiah mah. Masya Allah. Ieu teh kan adab nu dibawa ku junjunan nu diteruskeun ku para wali-wali Allah Subhanahu. Budaya adab sopan santun budaya. Masya Allah, indah atuh luar biasa. Tuh pan ye nama Haji Pendi teh ya bapana misalna teh ye ya, tukang kulung gembel. Ieu mah keur carita heuheuhna mah, tapi kan embung disebut anak tukang gembel mah, Pak. Embung kan heuheuhna mah. Ieu teh misalna misal ieu mah teh be ngabeca teh rendah misal ieu mah. Tapi kan embung disebut wah sapira anak tukang beca. Tuh masya Allah. Jadi ulah aya penyinggungan perasaan atau komo nyinggung urusan keturunan mah. Tuh pen ulah garendahkeun kaki pudoli karena urusan keturunan pen. Ya Allah tausiah terus. Kan gitu ieu teh. Pertahankeun ieu teh adab sopan santun budaya anu dibawa ku para wali-wali Allah Subhanahu wa bilusus wali songo, terus dilanjutkeun ku para wali-wali sabadana wali songo. Istimewa luar biasa. Gusti nu agung. Tuh aya eueuh ti dituna ti Kangjeng Rasulna ketika menyinggung perasaan urusan masalah kepribadian komo urusan nasab atuh jelas riwayat anu diriwayatkeun ku Imam Abu Hurairah ti junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isnatani finnas kuma bihim kuprun, dua perkara lamun dilakukan ku manusia ieu tiap bakal terjadi kekupuran atau meh kupur atau ieu tiap terjadi kabair dosa gede atau terjadi penghapusan daripada amalia-amalia. Na'udzubillah min dzalik. Masya Allah, mana nu dua perkara tiap atau nu pinasab ngahinakeun kana urusan keturunan, ngarendahkeun kana urusan keturunan. Ieu bahaya atok nu pinasab. Masya Allah, bahaya sangat. Beuh, padahal mah eta teh kipudoli turunan kiai gede. Aman, amin. Tapi ku Haji Pendi saking ku gereget kaki podali lah sapira eta mah turunan tukang angon, sapira turunan budak angon, padahal mah turunan kiai itu ngaranna tok lu pinasab geura paeh pen mun teu kabur tobat meulaan. Ya Allah, kaduana nu ngabahayakeun teh ya ia adalah waniyah alal mayiti
begitu diumumkeun bapakna atawa emakna Haji Pendi maot, beuh Haji Pendi jojoakan jejeritan. Wajarlah. Terus bewaduh mah gogrogokan mah. Nah itu ngabahayakeun. Ya Allah, nyana mah dibayar segala mah. Dibayar ceuri. Gusti nu agung masya Allah. Kurang seubeuh keneh, bisi kurang seubeuh keneh. Hadis anu dijelaskeun ku Imam As-Suyuti dina kitab Jami'na. Ieulah anu riwayat daripada Imam Tabrani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasun minal kufri billah, tilu perkara anu ngabahayakeun bisa meh jatuh kana kakukuran. Masyaallah, ieu lain bantrak-bantrak. Mana hiji-hijina? Hiji sakul jaib ai indal musibah. Ketika terjadi kebakaran perusahaan Haji Pendi, gudang karung ka beuleuman. Beuh eta Haji Pendi gogorohokan bari nyoek-nyoekeun baju. Waduh, apes-apes teuing awak aing ieu. Ih, terus bari nyoek-nyoekeun baju, jojoakan kan sarua keujeung nentang kana takdir Allah Subhanahu wa taala. Nomor kaduana wanyaha hae alal mayit. Ketika kamautan jojoakan luar biasa. Katiluna watoknu pin nasab, perendahan terhadap nasab seseorang. Ia adalah ngabahayakeun anu sangat luar biasa. Masya Allah, mantakan rakbe Imam Al-Mahzumi malam mu'yateye Imam Mu'yate Al-Khalili dina kitab Mutasarna ngomongkeun. Ya qabilah, qabilah nupang bagus-bagus na nupang luhur-luhur na ieu adalah qabilah Arab. Qabilah Arab, qabilah ieu teh ieu marga-marga anu pangmulya-mulya na menurut Allah ieu adalah ieu marga Arab. Tak be misalna Haji Pendi ieu memang nya nama turunan Arab. Yeuh. Asa beneran nya nama heuh. Jadi rada turunan Abu Jahal gitu. Pak be, ku Haji Rusdi direndahkeun. Lah, sia urang Jawa. Tuh, padahal kan turunan-turunan Arab, marga Arab. Tapi lah sia urang Jawa. Sedangkan kan marga Jawa jeung Arab ieu kan mulyaan Arab. Ieu geus pelecehan terhadap nasab seperti itu. Ya Allah. Ji. Man qala li arabiyin. Saha jelema anu ngomong ka marga Arab, ya Parisu. Hei bangsa Paris. Hai bangsa Jawa. Eta tia lazimau hadul qajab. Ia wajib kudu dihad. Had qajab berarti penudingan nu sangat luar biasa. Li annahu qata'a nasaban, sebab itu geus memutuskeun nasab. Tuh sing diawas, ieu turunan teh lurus diputus, bahaya anu sangat pelecehan terhadap nasaban. Ieu ngaakibatkeun kupurna ujubillah. Maksudna naon kiai? Urang titah aya sopan santun adab, yuk urang tuturkeun adab nu dibawa ku para wali-wali Allah Subhanahu. Geus be urang nu teu nyuhate nyaona naon mah cicing be geus maningan geus be sakitu jelema laluhur masyaallah. Tuh. Ya, kuaring qazab ngaduduh ngahinakeun. Ngahinakeun
termasuk nganyinakin kana nasab, yuhitu amala mi'ati sana, bakal ngelebur amal-amal ibadah 100 tahun itu. Ya Allah, nuding jelema ieu teh padahal turunana geus lurus ka ditu. Geus bagus, prak be dianggap yeah. Dianggap yeah. Budah ka budah nganggap kana ge yeah. Ya Allah ya Rabbi. Tek be. Padahal beneran kunyana tetep be diputus, teu tobat, tae nyana salatna, puasana sagala naon rengsek kabeh eueunan-eueunan bakal. Tuh mentengis urang mah urang tuturkeun tata krama wali Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah mantakan tuh ye iya tia kurang lamun diperhatikan naon anu diomongkan dina hadis, naon anu diomongkan dina kawal-kawal ulama, kulluhu wa'idu ta'ni fil ansab mutlakon. Eta teh ketika aya penghinaan urusan nasab secara umum, secara mutlak, itu membahayakan kama baluka bi ansabi bi ansabil asrof. Kumaha lamun urang nuding ieu teh turunan-turunan jelema mulia, jelema biasa bae, jelema biasa Haji Pendi ngan pedah urang Arab doang, ya kan? Tapi ari nyana teh status sapopoena mah dagang karung bari maling. Maksudna bari ngoplos kan. Tuh, campur ngan pedah nyana turunan Arab, ari pagaweana mah dagang karung bari maling. Ketika disinggung urusan nasab dan direndahkan, iya jadi permasalahan. Kumaha lamun nu dimasalahkeun nanti ya, iya nasab para ulama-ulama gede. Pama baluka, coba perhatikan. Kumaha lamun andai kata iya tia anu dipermasalahkan bi ansabi akabiril aulia, anu dipermasalahkan, masya Allah digugat. Iye wali-wali songo keturunanana digugat para wali-wali Allah keturunanana. Iye na'udzubillah min summa na'udzubillah min zaligus orang ye kembali melalui ajaran tata krama sopan santun nu dibawahku para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Kunaon nu mantak ulang kieu teh ya, betapa kerasna dina impian kaula. Perhatikan adab para wali songo, perhatikan adab budaya para wali songo, terus pertahankan mantakan yuk urang mah tuturkeun budaya sopan santun geus ulah kabawa karena urusan masalah penghinaan keturunan-keturunan seseorang. Sanajan jelema biasa, geus bae naon untung na, naon rugi sih. Ya kan? Iye Haji Pendi ye misalna keturunan jelema bagus, lajuk urang dijorekeun, urang untung rugi na naon? Ya kan? Atuh geus bae bagus, atuhnya na turunan bagus keur jorena urusan nyana, ya kan? Geus bae urang ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum, nu takwa ka Allah Subhanahu. Sanajan anak zina tapi ahli ibadah mah ya jadi ahli ibadah lah. Masya Allah, eta mah urusan nu zina indung bapana, boak mah indung bapana zina, lamun tobat mah bagus menurut Allah. Atau kau mau anak nama tenyahona naon, teu perlu kurang direndahkeun, si anak zina, si anak jadah, kumaha lamun nyana ahli ibadah. Sementara Haji Pendi nubuh keturunan age ditulis. Ditulis kita di naon di jieun eta teh ditebengkeun luar biasa tuh keturunan aing kan nyampe kan ka sultan. Tuh turunan aing aye prak tukang mawan jablay. Geus be urang tuturkeun budaya adab tata krama. Masya Allah, ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Gusti nu agung
bahasa wali mual katotor ku urang ku kelas Haji Pendi anu tukang ngagibrigan karung bae. Bahasa wali la yajuzu li ahadin minal ulama al inkar ala sufiyah illa ida aropa sabina amron minha temena. Seorang ulama komo lain kiai mah hei kiai baik temenang inkar karena omongan para ahli-ahli tasawuf, para ahli-ahli tasawuf, para omongan wali-wali Allah, kecuali paham 70 perkara. Iya sakelas kiai atau komo sakelas tukang karung siapa lu? Haji Pendi pagaweana tukang ngabdi brigan karung ngomentari omongan omongan para wali ngaca pen ji. Ya Allah, masantren teu ulah mondok ulah. Masantren teu mondok henteu ngomentari omongan para kiai ngaca pen. Masya Allah, sanajan kiai bagi nu ampleng-amplengan mondok ka mamana nu teu paham karena 70 perkara istilah para ulama ahli tasawuf teu meunang ieu teh ya. Ya Allah, ye Gusti nu agung diantarana be ye diantarana ta ye nu mantak tek be kabeh kunaon anu mantak urang kudu nyaho sebab gordu pi makrifati mukjizati rasul ala tiko ya tilapi itiko dia alah tilapi eta teh toba qatihim urang kajang nganyahokeun daripada mukjizat nu datang ka para anbiya wal mursalin. Mukjizat nu datang ka anbiya ieu sesuai jeung kadar kadar maqamna. Mukjizat sakumaha hebatna mukjizat ieu datang ka para nabi-nabi moal kuateun ngalawan mukjizat anu datang ka para nya nabi nya rasul. Jelas, Ben? Euy. Si. Ye, sakumaha hebatna mukjizat nu datang ka nabi rasul moal kuateun ngalawan mukjizat nu datang ka nabi rasul nu dipuat dina Al-Qur'anul nabi rasul 25 nabi nu dipuat dina Al-Qur'anul Karim. Padahal pangkat nabi rasul 313 kabehna. Tuh Nabi Allah Hizkil alaihi salam, Nabi Allah Samuel alaihi salam, ieu teu dipuat dina Al-Qur'anul. Sakumaha hebatna Nabi Allah Hizkil, Nabi Allah Samuel moal kuateun ngalawan mujizat anu aya di para anbiya wal mursalin nu aya dina Al-Qur'anul Karim. Kuari nu aya dina Al-Qur'anul Karim. Nabi Allah Sulaiman mujizatna lain bantrak-bantrak. Bisa menghalau angin, hei angin datang datang, bisa ditaekan angin. Lain ku Nabi Sulaiman doang, ku seluruh tentara Nabi Sulaiman ribuan bisa naik, ikan lain bantrak-bantrak. Bisa ngobrol jeung seluruh binatang-binatang, ieu mujizat Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Sakumaha hebat mujizat Nabi Sulaiman moal kuatin ngalawan mujizat nu terjadi di anbiya wal mursalin nu pangkatna ulul azmi nu lima teh. Tuh jelas seuri aki-aki gehehehe. Tak ieu kan berarti untuk mengawal mujizat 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 ieu teh biqodri tobaqotihim ngukur kana makomna masing-masing para anbiya. Atuh ieu teh wa ya takidu annal auliya yarisunal anbiya fi jami'i mujizatihim illa mastusmiya. Urang wajib kudu nekatkeun bahwa wali-wali Allah Subhanahu wa taala ieu mewarisi sifat nabi dina urusan ka mujizatan. Otomatis karomah anu aya di wali sesuai biqodri taubaqotihim. Tuh
Jelas, Pen. Ulah unggut-unggutan. Ya Allah, Gusti Nu Agung, mantakan di antara na ieu teh ya kudu nganyahokeun makrifatu. Nazii eta teh ya primatil kalam. Kudu nganyahokeun kana istilah bahasa para ahli ulama tasawuf. Ayo, makrifatu istilahil kaum bima abbaru anhu anit tajali zati, anit tajali zati wasuri, wa anit tajali zati zati wa anisuri. Ta, hei, tanyakan ke Haji Pendi nutaka ngagi berikan karung istilah para ulama tasawuf ngomongkan tia tajali jati naon. Nyana molohok apa itu? Kayu jati merenanan. Ulah ngomongkan, ngahartikan ilmu tasawuf sia. Hei. Tuh, sihate ya Allah. Bahasa-bahasa anu diomongkan ku para wali-wali Allah, anu dijelaskan ku para ulama-ulama, ieu tia keur aya dina nyaritakeun makom naon. Ari Haji Pendi ngomongkeun kana urusan johir paji injin, nyaon teh paji injin. Atuh patonggong-tonggong, nu ieu mah ngomongkeun ieu, nu sia mah ngomongkeun eta, mebes sia bakalna. Tuh mantakan ulah sadaekna ngomongkeun ahli bahasa ahli tasawuf. Masya Allah. Mantakan la yajuzu li ahadin minal ulama al intar ala sufiyah illa idza aropa sabina amron minha engke ka dituna minha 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 di antarana itu datang ka 70 geus urang memahami itu kakarak urang kakarak paham bakalna istilah para ulama tasawuf. Anu tabrakan kejeng syariat bakal namun polo Haji Pendi nyaho. Nu mantak Haji Pendi ngomongkan, wah eta bahasa kubur, polo dia can datang. Ngerti teh? Polo Haji Pendi na can datang. Geus ku ayeuna can datang tinggal digantung bisa biar Haji Pendi. Ulah didengekeun jelema oon berarti wapi aklihi saikun. Dina akalna aya sesuatu berarti. Nggeus urang ngadengekeun ka bawa ku jelema eta sarwa edana berarti. Nggeus bae urang mah ieu tuturkeun budaya wali songo, budaya ahli Allah Subhanahu sopan urang teh biasa bae geus ulah kumaha tanya jang supaya urang ulah aya kukieu sih geus bae jang urang bae mah. Batur mah sabodo. Urang majang urang-urang be ieu teh oh masyaallah warenganan ngabahayakeun pantas kiai baraheula pantas ulama baraheula geus teu daekeun nyentuh kana urasan itu geus be jelema ngaku habib nyana sumuhu kiai baraheula luar biasa tibaheula na kos kitu tidak usah menggugat besi bener ieu ngabahayakeun awak urang nabrak bakalna na ujubillah masyaallah seperti itu ieu teh tuh ya ieu teh sing ada awas adab teh berarti kan kudu nyaho Haji Pendi sholat teu nyaho kana rukun sholat nyana mah geus kos papatongisan rukun lagi Allah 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 tek weh pen para teh cepet ye geus lihai ya ieu mah geus jemping sholat ge ya Allah tah karek kan moal bener kan kos kitu teh sholat teu adab ngaranna eueuh naonan eueuh tumakninahan geus berarti moal bisa adab jelema salat teh lamun teu nyaho kana rurukunan salat karena salat teh yeuh lain teh yeuh ah aing deuk adab ka Gusti Allah tungkul Allah
Allahu Akbar. Ji, medok bom. Apakah itu adab seperti itu? Lain kan? Adab cak ali fikih sholat teya nyaho karena syarat sholat, nyaho karena rukun sholat. Geus berarti jelema teu nyaho karena syarat sholat, jelema teu nyaho karena rukun sholat. Sanajan dodongkuan sholatna ngeluk luar biasa, hideung tarangna, tetep bae teu adab menurut ahli fikih. Teu sake ka dituna. Tuh, ke sanggeus narapi sholatna adab cak ahli fikih kunaon? Lantaran ngaji parukunan. Lantaran ngaji sapina, ngaji riad takrib jeng patul mu'in, bisa adab cak piki kayak kadituna adab cak tasawuf ditaekeun teh bekakarakan mantep luar biasa. Ya Allah, adab teh seperti itu berarti kan kudunya ho ilmu, adab teh ilmu tuh. Wari dek nuturkeun para wali-wali teu nyaho nyana aja teu pernah guguru ka guru aya teh ya, teu pernah ngahadap, teu pernah kieu kitu nganeuleuh doang atawa ngadu-ngadenge doang deuk iilweuneun goer adab geus kitu ngaranna. Teu bisa sing adawas ngadenge doang ieu teh ieu babacaan para wali teh kieu teu nyaho prak be dipake sanajan ngabudah dibaca goer adab ngancelang lain deket ka Allah malah jauh ka Allah subhanahu wa taala. Kunaon atuh kudu make adab pen? Ya Allah ya Rabbi, siap bos. Goer adab jalma. Atulah sailu-iluna ieu teh. Oh, hayang nu marawa kebo ka imah aing teh ya, mantak aing deuk nyieun nyieun hawalan. Aya hayang nu marawa ieu ka imah aing teh neuleuh sajeur pas teurang. Henteu naon? Teu nyaho kana adab-adabana. Saperti kumaha adab-adabana? Lain deukeut ka Allah, jauh ka Allah subhanahu wa taala. Ya Allah, ieu sakieu doang, ieu sakieu doang ieu. Adab-adab bante dibere hadiah bedug ieu teh tek be dibawa ka dieu bedug teh ti ditu ti kesultanan tek kula teh nabeuh di dieu deug be sesuai ke jengkul biasa be nabeuh jengkul apa omongnya nama talak udah segala. Ya Allah ya Rabbi, kunaon salah sahiji ieu teh keluarga sultan teh mimpi kapanggih jeung Syekh Sharif Hidayatullah. Dipagahan carana beuh bedug, sanggeusna dipagahan carana beuh bedug teh ngabejaan supaya ngaijazahkeun ka kula. Maka kamari kula ka Cirebon teh dipanggil, set be ieu nyana nyaritakeun impian langsung ngaijazahkeun carana beuh bedug supaya aya adab. Bedug teh nya beuna kudu make adab. Jeung kula kadua. Nyana mah iilweuneun ge teh nyaho naon. Laju titah diijazahkeun budaya Wali Songo kajeun batur ngomongkeun bid'ah ge urang mah bedug pake bae seubeuh ngakan bid'ah geus teu kudu make dalil hoy eta bedug da eta teh bid'ah kajeun paing mah dipake seubeuh aing ngakan bid'ah. Masya Allah geus teu kudu make dalil urang ngomongkeun tuh sagede saha nu kuatkeun ngalawan ilmu Syekh Nawawi Tanara Albankan, saha nu kuatkeun ngalawan ilmu Syekh Khalil Bangkalan Madura, saha nu kuatkeun ngalawan ilmu Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Eta nu sakitu baledehna nyana make bedug make ngarti ya biasa tong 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 dug hari Haji Pendi babudah bubah. Masya Allah bubah. Hei, tuh teu izin ka Syekh Nawawi. Hei, prak cak Haji Pendi belum ketemu sama Syekh Nawawi. Siapa? Oh. Dibebaskeun sia wae.
Ya Allah, segala ngomong kencan kapanggih ku senawawi. Oh haraman, gusti doa agung. Etak be orang. Yuk, orang dele. Dele. Ya Allah, ya Rob. Baheula bedug ketika ditabeh ku Wali Song. Ditabeh ku imayetaya Maulana Ja'far Shadiq. Sunan Kudus. Ditabeh etata ku Raden Sayyid. Sunan Kalijaga. Ya Allah, sing gedepak anu agama Hindu Buddha ngadenge suara bedug teh leuleus leketai ngabring darah ratang ka Imam Ja'far Shadiq, ngabring ka eta teh Maulana Raden Sayyid, langsung mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Betapa bedasna suara bid'ah. Ayo, sebekan bedas amat eta suara bid'ah. Tapi anu ngomongkeun horom, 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 buh langsung hadis Quran, sarolat ge henteu. Gusti nu agung eleh ku bedug. Mancakan ketika jelema ngomongkeun bidah-bidah lawan ku nabeh bedug kurang. Tuh. Hei, lain saeutik, masyaallah. Jelema nu keur nyekel botol mabok luar biasa, ngleketai leuleus ketika ngadenge suara bedug. Masalah ngelehkeun tausiah tipudoli saudara-saudara. Ya Allah. Gusti nu agung masyaallah nu kuari kiai nu dibayar aya nu 5 juta aya nu 10 juta aya DP sagala saudara-saudara. Masyaallah dieta nu make nu nyekelan botol malah nambah deui. Tapi bedug baheula nu ditabeh ku para ahli Allah ieu nyeun ngageter kana kalbu, lain saeutik jawara leuleus ceuri kunaon ngadenge suara bedug. Masya Allah, lain saeutik jelema nu teu nyaho ka masjid, teu nyaho ka musala, tilok salat be jawara baheula leuleus ngadenge suara bedug. Tuh. Yeuh luar biasa, bedas amat ka bid'ah. Bid'ah bedas dasa. Masyaallah, matakan yuk urang tuturkeun budaya anu dipake ku Wali Songo nu diteruskeun ku para wali-wali Allah sabadana Wali Songo sangat luar biasa. Masyaallah. Yai, ya kumaha eta carana bebedugna ye? Eta teh lamun johor kan opat rakaat. Urangna beutang tong dur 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 ta opat. Tidinya naon eta? Sok ngaganggu bae ngana merah. Tah, sanggeus teh urangna beu opat, lanjut ti luhur ka handap. Dug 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 tilur ka handap. Lanjut ti handap ka luhur. Dug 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 dug. Jadi ti luhur ka handap, ti handap terus ka luhur, kakarak dinya bebas nabeun de kumaha bae. Tuh, jadi awalna teh lamun magrib berarti tilu. Dur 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 tilu, ti luhur ka handap, ti handap ka luhur, kakarak bebas teg. Mun dijerokeun mah nabeh bedug teh ya ieu ngaasupkeun latifah berarti dina ahli tasawuf. Ngan geus urang mah ulah maka pikiran kos kitu puyang. Geus tapi ada ti luhur ka hadap, ti hadap ka luhur. Lagu udah di jadal mah. Ka ieulah anu diijazahkeun ku keluarga kesultanan kakaula anu titah dijelaskeun ieu teh ka saluruhna kula ngaijazahkeun carana bebedug saperti itu ajaz tukung. Oh, alhamdulillahirabbil. Geus urang hirupkeun deui diunggal musala, diunggal masjid, bedug budaya para Wali Songo jeung ieu tiya adab tata krama anu insyaallah diridoan ku Allah Subhanahu wa taala. Geus pajeun aya jelema anu ngabidah-bidahkeun jang nyana bae geus. Aing mah beuki ka bidah. Geus bae kitu teh bila perlu uapkeun ka nyana tahakan ku sia bedug. Ya Allah ya Rabbi.
teu kudu dimasalahkeun urang ngiraheun hirup make budaya teh ahli Allah teh terus disesuaikan ke jeung makom-makomna hartina jeung kelas-kelasna. Tuh. Kuari prak bae Haji Pendi Panjo Inanda gang ke jeung Haji Rusdi laju ngeusan. Kemudian eta teh aya sawah dua petak nu bleh kaler jeung nu bleh kidul. Akur sama-sama 1000 meter. Akur deui hargana ge ngan beda nu dibleh kaler mah aya sumur di dinya nu cayina teh saat-saat. Atawa aya tatangkalan anu sangat luar biasa tangkal eta bagus. Tuh. Lamun di deuleu posisi sawah akur nu ieu 1000 nu ieu ge 1000. Di deuleu harga ge akur nu ieu hargana 500.000 nu ieu ge hargana 500.000. Berarti kan lamun posisi seperti itu deuk nu mana bae ge kan ngeunah. Cuman ieu nu hiji aya sumuran nu sumurna cayina teu beak-beak. Berarti ikan bakal nilai, aya boga nilai nu sangat luar biasa. Beulah dua bae sumurna teu kumaha ngabeulana. Hesek kan eta teh ieu. Tuh. Maka ketika terjadi ieu teh seperti itu, iya make cara anu katilu asalisu minal anwa'il kismah birodi biayakuna pi ahadil janibae etatia birun au sajarun anu layum kinu kismatuhu. Pembagian nomor katilu birod penyerahan eta teh ya penyerahan birod teh ya ngabalikeun teh penyerahan maksudna bi ayakuna pi ahadil janibain dina tanah eta ieu dina salah sahiji taneuh aya sumuran anu cayina henteu konteu saat-saat au sajarun atawa aya tangkal kayu nu boga hargana mahal la yum kinu kismatu anu teu mungkin bisa dibagi. Tah kumaha ieu carana? Carana payarudu maya huzu bil kisma bi an kharaja lahu bil qur'ah kistu kimati. Ya. Diundi heula dipocok. Haji Pendi jeung Haji Rusdi. Tulis ngaran Haji Pendi. Haji Supendi BF. Tek luntungkeun. Tulis ngaran Haji Rusdi. Haji Rusdi BS. HS. Harus susah. Asupkeun kana kotak atawa kana gelas di mana nu kaluar ti heula ieu tia meunang bagian taneuh nu aya sumuran. Kuari kocok tek plek kaluar buka begitu dibuka Haji Rusdi. Geus berarti Haji Rusdi nyekel sawah nu aya sumuran. Haji Pendi sawah nu eueuh sumuran. Terus kumaha? Engke saenggeusna kitu teh ya ieu payarudu maya huzur teh ya kistu kimatihi. Kuari kieu hargakeun eta sumur teh ya kira-kira lamun dilelang sumurna bae sabar duit. Barang prak be nurunkeun ahli lelang
iya sumur harga na 5 juta. Tuh, 5 juta harga na. Otomatis iya dina sumur teh aya hak duaan, boga Haji Pendi jeung boga Haji Rus. Terus di lamun 5 juta bagi 2 sering 2 juta setengah, maka Haji Rusdi wajib ngaganti rugi mayar ka Haji Pendi 2 juta setengah. Mulangkeun satengah nanu sumur teh ya. Tek jadi pulangkeun. Geus berarti kan kuari itu sawah nu eueuh sumuran boga Haji Pendi plus jeung aya tambahan duit 2 juta setengah. Setengah lamun Haji Rusdi berarti ieu sawah anu meunang aya sumuran, nyana sanajan norok 2 juta setengah ka ditu tapi nyana boga sumur. Tuh eta ngaranana pas ditu birod teh. Ya Allah. Lah atuh geus be. Ieu teh ku Haji Rusdi be, wala ijbaropi teu meunang aya pemaksaan seperti itu. Jadi capa jurus di depan aing geus meunang undian ieu teh geus meureunanan teh bisa kitu. Tetep ieu teh ya kudu diperhitungkeun. Atawa cak Haji Pendi geus lah pokona mah eta terus di jang aing bae ieu mah tuh sian itu teu bisa, tetep kudu melalui jalur undi wala ijbar. Tuh. Kuari kieu nu jadi pertanyaan. Eta kan sumur ya kuari teh ieu sumur. Ieu kan boga duaan nu Haji Rusdi jeung nu Haji Pendi. Cuman posisi sawahna kuari geus posisi bagian daripada Haji Rusdi hasil menang undian. Kuari kan sumur kudu diperhitungkeun. Haji Pendi berarti kan dibayar satengahna 2 juta setengah, harga sumur adalah 5 juta. Nu jadi permasalahan cara pembayaran seperti itu akan naon ngarana, apa jual beli apa naon. Tuh. Iya masalahnya seperti itu, iya akad naon. Wa huwa bai'un. Wa huwa bai'un. Cara seperti itu adalah bai'un, jual beli. Sarua jeung kieu cak Haji Rusdi pen pan aya bagian sia sumur di dieu satengah deui, tah ku aing dibayar satengahna, dibeli ku aing, tarima meuli, tarima ngajual. Henteu meunang nolak ka Haji Pendi dieu nya teh, henteu meunang nolak, moal dijual ku aing bari manyun-manyun teh ya, moal teh bisa. Tetep iya kudu aya totorog. Totorog eta adalah maksudna bai'un, jual beli, dibeli. Walaupun cak sakaol lain jual beli, jadi tanpa akad ijab kabul jual beli eueuh masalah, itu geus make aturan be bagian karena cak sakaol deui. Tuh. Hese kan ulah ngomongkeun istilah wali ye ngaji ieu bege modar dia. Botak sariawan. Tah nu tukang ngacaprak teh surahkeun ieu kitab ieu. Henteu bisa pantogeun geus ya. Ulah ku aing pantogeun. Ya Allah, de kumaha ngahartikeun bahasa wali. Ieu bahasa nu ieu bae ge wese luar biasa. Wa huwa bai'un. Di dieu ujug-ujug wa huwa bai'un. Naon maksudna? Asalis ye cara seperti itu sumur nu tatadina hasil undian kuari boga Haji Rusdi, kuari sumurna kan tetep aya hak Haji Pendian sebab ieu sumur aya hargaan. Kuari teh ya dilelang aya 5 juta hargana bagi 2, berarti kan aya bagian Haji Pendi nu 2 juta setengah. Haji Rusdi kan ieu mayar ka ditu ka 2 juta setengah. Ieu kan hukum kudu aya kejelasan akad naon eta ngaranana. Tak kudu ayat pas kitu akan jelas. Pen. Euy, akan nikah. Jadi ieu pada sok aya arisan ya kan? Terus be tinggal nanya penanya meunang teu kiai, tinggal nanya doang akadna akad naon.
geus dina masalah naon bae ge deuleuk urang teh ieu akadna akad naon apa akad jual beli apa akad gade apa akad eta teh ngawakilkeun jeung sajabana di deuleuk urang persyaratan-persyaratanna tinggal kos kitu na ieu ge sarua ieu teh Haji Pendi nampa duit 2.5 juta tina sumur nu itu teh akadna akad naon wahuwa baeun itu akadna akad jual beli geus berarti lamun akad jual beli Haji Rusdi kudu aya bahasa akad berarti pen bagian dia waduh nu satengah teh ya pan eta 2.5 juta tah kuaing dibeli tarima meuli tarima ngajual cak Haji Pendi ieu teu bisa aya penolakan karena geus aya aturan cak satu rio cak satu kaol lain akan jual beli ieu teh ya ijun akadna ieu teh ya kaasupkeun kana sama-sama bagian artina geus be Haji Rusdi mikeun duit 2.5 juta ka Haji Pendi tanpa aya akad tanpa aya kata geus masuk kana jalur itu halal tuh masalah tuh ya Allah ya Rabbi ngadengenekeun puyang kan geus hees bae lamun puyang hees ya Allah wa kajaa ta'dil alal majhab deuk kumaha hartina di dieu wa kajaa ta'dil alal majhab lieur deui bae ieu lain omongan wali lain maksudna ieu teh bahasa biasa keneh bahasa umum keneh ieu pae fikih kan ieu teh zahir maksudna ieu zahir ilmu fikih wese luar biasa komo ngartikeun ahli ahli tasawuf masyaallah komo ngartikeun ucapan junjunan Kangjeng Nabi Muhammad komo ngartikeun ucapan kalam Allah Subhanahu wa taala ngeunah be sungut Quran hadis babarian kan hari Quran ucapan saha ucapan Gusti Allah kan hari hadis ucapan saha ucapan Kangjeng Rasul kan hari dik dihartikeun ku babatok dia anu tukang mawanjab lai pantas gitu masya Allah atu itu mah pan eta teh cahaya kalam Allah nur kemudian kalam Kangjeng Rasul teh nur cahaya jeung cahaya mantakan idza ta'arodol heulanan secara zahir Quran wal hadis pal hadis muqaddam li anna mufassirun li qauli Quran lantaran hadis nganafsiran ngajelaskeun kana ucapan Allah Subhanahu wa taala walaupun teu mungkin ieu tia kontradiksi waduh naon eta kontradiksi kontrakan tuh ke bakal naya johir ucapan Quran teh misalnya teh atau hadis Kangjeng Rasul didinya teh kan engke dihartikeun ku para ulama-ulama nu ahli dalam bidang itu teh okye pihartieunana eta teh nyimpulkeun pihartieun hadis kieu teh teu sambarangan melalui disiplin ilmu anu tek be ngarana ijma'ul ummah engke bakalna tuh otomatis moal jalahan terus gitu teh ya, hasil penelitian daripada ulama tina ieulah hadis junjunan Kangjeng Nabi Muhammad tina hasil penelitian tina ieu teh ahli ijtihad majahibul arbaah tina Al-Qur'anul Karim nu di depan luar biasa tileuleutik geus Qur'an teh geus aya di akalna di otakna masyaallah geus paham ribuan hadis jeung sajabana teh geus teureun-eureun terus be puasa
munajat ibadah ka Gusti Allah. Teureun-eureun terus istikharah, teureun-eureun terus be komunikasi nu sangat luar biasa. Ta lantaran deuk ngahartikeun Quran, deuk ngahartikeun hadis, terus be maka dijelaskeun kieu-kieu tujuanna kieu-kieu urang tinggal ngahuap. Tinggal ngahuap doang. Nu dijelaskeun ku para ulama teh tuh cak Ki Arsad Al-Banjari dina parukunan tah kieu-kieu urang tinggal ngahuap doang. Bahasa Melayu urang harti keneh disundakeun, nu urang Jawa dijawakeun. Babari kan luar biasa. Masya Allah Syekh Salim bin Sumer ngajelaskeun dina Safinah kieu-kieu rukun salat aya sakéa. Dijelaskeun hiji-hijina rukun wudu aya sakéan dijelaskeun hiji-hijina tek be eta meunang hasil penelitian tina hadis junjunan Kangjeng Nabi Muhammad tina Al-Qur'anul Karim kuari tanya kana ngomongkeun Qur'an hadis rukun salat aya sabaraha ten tanya geus lah rukun wudu aya sabaraha tuh nyana lamun teu ngajawab misalna cak nyana geus eueuh rukun-rukunan pantogeun sia teu ngarukun berarti kos kitu wudu teh kan kudu ngarukun salat teh kudu ngarukun ku ari teh tanya aya sabaraha rukun wudu cak nyana aya genep misalna bejakeun coba jelaskeun dina hadisna aya eueuh dina hadisna dina Qur'anna aya eueuh arkanul wudhu'i malaya sagbe karena engke di Qur'an teh ngajelaskeun tentang salat ngajelaskeun tentang thaharah engke dina hadis teh hasil penelitian tina hadis hadis Kangjeung tina Al-Qur'an oh ieu wudu teh kudu anu diitung aya sekian jelas pen. Ya Allah, lain teu make Quran teu make hadis ieu teh justru urang anu paling make kana Quran kana hadis, inti Quran hadis meunang hasil penelitian para ulama ahli Allah Subhanahu wa taala. Tuh masyaallah, ulah ngahartikeun Quran heula, ulah ngahartikeun hadis heula, ulah wakang ngomongkeun ngahartikeun ucapan para ahli Allah, ilmu ahli tasawuf, para wali-wali Allah. Iya ngahartikeun ieu bege wakaja atadil halal majhab botak sariawan teruskeun coba kiai berang teuing deuk ngomongkeun wakaja atadil ieu teh ieu lah kuari bae kiai engke bae wallahu alam bisa.